Ipodaran kuai ajig. Nyaho siya makakopaya tapi sukanyo kuai. Terus lamun aing make kopea nganyuk na dosa kitu, nya dosa anjing teu dibayar mah. Bina-bina teuing sih teh. Saya teh make kopea tapi sok cai mau HP anjing. Nya mau HP mah kumaha aing ya anjing mau mau HP ge nyaho sih di jero teh. Mending balik di cai teh sok senghar. Sok seng nyaho. Awas. Saya teh tinu maledog. Tong bapa ledogan ah. Bisa kena kena jukut. What? Ye, pekri-pekri ajik. Kontong bapa ledogan. Beda-beda teuing. Lain bapa ledogan irung aing. Wah. Moenya ajik irung meutas-tas teuing. Oh, tempo ku sia tuh. Anjir. Tina naon eta irung di jieuna? Tina kai. Atuh sarua jeung aing anjing. Kurang ajar awas ya kurang. Weh, weh. Maruk kana beunang meureun. Deu nu kangan nya ditewak. Hay sasok. Rek lompat ka mana anjing sasok. Alah euy kumaha? Aing teh si gegep teh aing. Mau lepas diri teh mah ku aing mah sia. Dina lepas ge cacat. Oh, ya. Iya aduh dek nyiku anjing cok sia iya aduh dek nyiku deui ayah euy aduh dek ngo dek macok si anjing malah itu awewe meni gelis mana anjing dek nipu goblok mainnya disusukan awewe anjing paling ngekumang aduh, dek kabur. Kalau kena mau dibawa dek ku aing berenan. Aduh, dek kabur deui. Kalau kena mau dicokot ku aing punya. Duh, balik deui. Bager. Anjir. Bager gluting si ma oi. Bager kumaha. Eta tepi kadinya balik deh ke tukang gitu. Ningte. Ya, tinggal ikhlasnya gerak. Tepi kadinya balik deh gerak tempo-tempo. Udah po, njig atau njig lain cicing, njig lain cepo udah nah, tapi kayaknya balik ke gerinya nyatului nyain ketipu ajak, udah kuas, goblok. Tipu siya goblok kepada manusia deh. Engko make kopiah tapi tukang tipu. Sanes nipu maneh nu belegugah jig. Tinggal teh buka aing dikucir. Berarti pinter. Ngan urusanana sia ah pawana nu dikucir pinter teh di lebah. Urang ajar semaju sok. Wes sok. Iya. Si nipu deui jajig teh euy. Tuar di handap ku aing sia. Iya. Nya cenah ieu atajig. Yung macok di siaji nangtung mong hayang ngagoler nangtung hayang ngagoler bosen beleguk me hayang gairah nangtung mong ya me usaha aing gitu nangtung mong hayang ngagoler siaji ajik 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 ngajedog di dia kurang ajar sia ajai aduh di dia tancep di dinding itu bobodo ku aing heuh marukana di tengah badan teu marukana si anjing nya nyaweun goblok teh euy aingna seuri beureun aduh ya es lilin mah cece kalapa mut aduh ajik ini ajik itu lang layangan nu pegat kapakan
di langit lenglang ngapung olehan salira ayona ayana di mana ku tersangka wow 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 hai anjing ini jadi aing leuwas anjing teh goblok teh sia belajar ada aja lah ma telungan ma ada kemana bil tadi tukang woi goblok cing tanggung jawab setan kurang ajar kumaha lamun aing kieu di kumaha di kitu gugurkeun aing ya. Ngorek lu jeung aing. Beh, jeung sia mah gairah jig. Jeung ditapuk sireum ni beungeut aing ampun. Aling. Naon ieu teh tu? Teu ningali lu panjang cucungikna ngaliwat ka dieu. Aya ka belah mana? Ka itu. Aduh, mun pangnewakeun. Nah, naon? Pokona hilang permataku. Kehormatanku terenggut. Nah aku naon aing di ditu dina gawir heu naon di kitu di kumaha di kitu atuh lain kitukeun atuh da teh kaburu ajig nanyanya di kitu paling persiapan kitu tah mane naonna lanjutna wah modar jasa wosik sisa ayo sik tulung mah nunulungan sia ka rumah ka ikat teh mamah ya. Tulung. Peh, sungguh teh bobang kayak goblok cita. Urang bae bilang teuing eh. Maruk kana beunang. Ih, yo. Oh, sia. Anjir, edan sia. Wish up the good the wish. Wish. Ayo sih. Ala. Edan nih jelema ulina. Wah, nyok. Sok ka CR jigana nyamannya. Ngajar sia. Jeung sia we. Wasap hat ya hat ya. Awas. Teu beunang yo. Paduli sia, teu sia mah teu amek. Wah sia, wasap ya hat ya hat ya. What ya? What ya? Tapi napina teh. Hei, cita jeung. Iya. Sudah.
punten punten. Nah. Rasa sia goblok. Aduh, mangrek kumaha mang cicing. Jangan ribut. Ada apa, Kak? Ada sesuatu yang di Paluru. Apa itu? Yanti, kamu jangan ikut. Mau ikut. Jangan, Yanti. Ikut. Yanti jangan, please Yanti. Yanti jangan. Mau ikut. Dikade cek wai. Ulah. Eta ditinggalin naon ali? Ulu. Ulu nuan. Mun urang mah dikolor nyeuy. Tara dikolor. Tara kapoe tapi tutung. Kakekep. Anjir busiat. Ih busiat nya koneng ih. Hey. Lumayan eh. Yang naon ya? Keur eupan. Mana lauk dina mah loba lauk leu. Lele. Ieu eupan colek teh kieu ye. Syakir menang genep ya. Lauk lundu mah kieu geus pasti dolong. Anjeun aing kunaon amuk-amukan. Eh, cageureuh ulah. Masih teh bau tai. Jailna taku jailna teh. Ah, jailna teh naker sia teh mah. Pani geura kadunungan kitu. Kumaha bot? Bade kamari ditu kan? Bola mana? Eta ka itu. Disusutkeun. Bau waduk itu. Edan krean toko sumah ya tayan. Goblok si cepot. Rasakan sia aing boga ajian bekah di bekah ku aing sia. Rajeng. Ieu kala kamur kangge gunakeun ajian bekah. Kaluar angin tina sungutna. Atuh Raden Gatut Kaca sanaos tiasa ngapung. Acanak angin barat taliwawang mangka hing bakalagrag. Nyata di negara Dwarawati payunan Prabu Batara Kresna. Rasakeun sia kurajan. Sia bangsa kurang ajar. Na bau tai teh. Rasakeun sia ku aing. Abong leutik kapung leutik teh ka tempol. Hebat ilmu aing ya. Du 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 du. Setan anjing. Kabeda-beda teuing, paing anaon depa we dihanap. Eta. Geus ieu sia ku aing. Ye, belegung cicing sia. Hei. Hei. Nanaonan. Hei. Hei. Wah.
lapur. Lapur. Hanap daya. Daya. Kang Kikir nihil. Nah, bujur aing haneut. Asia da. Anjing mah. Kurang kajula kabur ulah. Awas ya. Hei, mana nama?